Bismillahirrahmanirrahim. Wal mukhaffafatu, maka utawi najis kang den entengaken, iku baulus sobiyi ciuyu bocah lanang, allabi lam yat'am kang ora papanganan sobi, goirol labani insalian puhan, insalian puhan, walam yablu lan ora tumeka sobi alhaulaini ing rong taun, wal mutawasitotu maka utawi najis mutawasito iku sairun najasati saka karine piro piro najis. Wal muhafafatu maka ari najis muhafafa nyaeta najis nu dientengkeun hukumna eta baulus sobiyi cai papang murang kalih pameget dunas sobiyati wal khunsa sanes cai papang istri oge sanes cai papang banci. Jadi khusus cai papang pameg murang kalih pameget ari murang kalih istri ma sanajan karek borojol ci papang nanti hukumna mutawasito nyakitu deui banci mutawasito. Bari eta si orok pamegete alladzi lam yat'am anu henteu acan ngakmam teu acan ngaleut goirol labani kana salian cai susu kitu pikeun makanan pokokna teh can barang mam salian ti cai susu. Bari walam yabluk can dugi eta orok teh orok pamegete alhaulaini kana umur 2 tahun yaitu kalawan hadna teh had takrib. Jadi had takrib teh jadi lamun teama langkung tina 2 tahun saumpama 2 dinten langkungna teh masih kena dihukuman muhofafah. Tapi tahunna teh kade tahunna sanes tahun masehi ya tahunna tahun hijriah tahun Islam 2 tahun teh. Jadi nu disebatkeun najis mukhaffafah teh nyaeta cai pipisna murang kalih pameget anu teu acan barang tuang salian cai susu oge umurna teu acan mencapai kana 2 tahun. Ari barang mamna mah masih kena susu ngan umurna tos 2 tahun satengah utawa sito eta oge. Atawa umurna teh can mencapai 2 tahun ngan barang mamna tos ditambahan salian ku cai susu tos dipasihan promina pasihan bubur nah eta mah mutawasito we najisna teh dihukumanna teh. Wal mutawasito tu ari najis mutawasito eta sairun najasati sakakarina pirang-pirang najis. Jadi najis mutawasitoh mah salian najis anjing sarang babi kadua salian ti cai papan murang kali. Nah eta sesana sadayana dihukuman najis mutawasitoh cai papan murang kali istri cai papan ayeuna jalmi utos langkung tina 2 tahun cai kiih doma tai doma tai jelema keti eta najis mutawasito hukul eta mah teda. Jadi najis mutawasito teh salian najis anjing sarang babi oge salian cai papang murang kali pameget nu umurna can mencapai 2 tahun bari teu acan barang mam salian cai susu teda mah sadaya ge dihukuman najis mutawasito tegasna najis nu pertengahan hukumna teh beratna.
teu hampang teu. Eta najis mutawasito.